Ngan berarti ieu aya kawal deui nya. Ngan tadi tos jelas bahwa kateuk-teuk buntut mah mending keneh henteu ngan ieu pira ku diliwatnya. Lamun teh mah buntutna diteuk-teuk tapi masih keneh ngamai. Eta mah aya anu ngengingkeun. Ieu mah niatan tina anu nembe dicarioskeun. Pertarosanana kumaha ieu mah sato teh ti dituna teu aya buntutan dugul we nya. Katingali liang naon hanapeun buntut teh kan liang bujurnya. Liang eta tah. Ti dituna teu aya buntutan, teu aya nyenes-nyenes acan tungirna teh di jero we jiga tungir jelema kitu nya. Kan jelema ge aya naonan aya buntutan nya, aya tungiran ngan teu dugi teu bijil kaluar di lebat nya. Sok disebat tulang naon? Tulang cungcu cungurungan. Lamun teh mah ti dituna teu aya buntutan, bahkan di dieu mah ditambihan teu aya susuan, lamun ieu mah nya jeung teu aya bujuran ti dituna teh. Sanajan ku urang mah teu kabayang kumaha sato eueuh susuan, kumaha sato eueuh bujuran, ngan lamun teh mah aya maka eta mah kenging ari ti dituna mah nya. Wa tujzi'u al makhluqatu bila zanbin wa tujzi'u sareng nyukupkeun aliyasah naon al makhluqatu sato anu didamel kurbana bila zanbin kalawan teu aya buntutan au dor'in atawa teu aya susuan au alyatin atawa teu aya bujuran. Eta mah kenging. Bahkan di dieu mah ditambihan wa tujzi'u sogiratul uzni sah alias jadi sato kurban lamun teh mah aya sato ceulina leutik. Ari awakna badag ceulina leutik nepikakeun diomongkeun sabiwir hiji dah naon sato kitu mah dikurbankeun ceulina ge leutik meureun ditolak mah kurbanna teh sok hareureuy geuningnya di masyarakat mah. Ta eta teh janten kurban ku sato sanajan ceulina leutik nya. Maksad leutik teh sanes berarti nya da leutik ari ceuli mah nyangan ieu mah leutik teh lamun teh mah aya nya. Bahkan ceulina gede sabalikna nya mafhumna mah eta teh sah diangge kurban nya. Bahkan wal qas'u wa hiya allati kasara qurnaha termasuk sah sato diangge kurban lamun teh mah teu aya tandukan. Sah kurban ku sato anu teu aya tandukan. Namina teh qas'a di dieu mah ari qas'a teh alati anu kasaro anu eueuh naon kornaha tandukna itu lati min aslihima tina asalna itu kornaha ti dituna eueuh tandukan. Ieu oge sah nya. Salit deui pamang sawaun saala adamu amla atawa ti dituna mah tandukna aya ngan kadagor atawa naon butuh jang perah bedog atawa jang naon baheula mah ngadu muncang di ala tandukna teh nepikakeun getihan ta eta teh sah nya. Cenah henteu salamet ieu mah da di alana tandukna rapi eta oge sami sah nya. Sah kurban ku sato anu teu aya tandukan. Teras wal jama'u ya. Termasuk sah kurban ku sato anu jama'. Ari jama' teh alati kasaro ahaduhuma tanduk nangan hiji deui mah peupeus atawa potong da diadu wae domana eta oge sah. Termasuk wal jalha'u sah kunu jalha. Ari jalha teh allati lam yukhlaq laha qornun. Termasuk anu tadi tos dicarioskeun sato anu teu aya tanduk sama sakali ti dituna eta ge sahnya. Tambihan hiji deui wal adba'u sareng adba. Ari adba teh allati zahaba ba'du qorniha. Ieu mah dipapayan soteh dina buktina dina intina mah sato anu bade dikurbankeun
bade aya tandukan atawa henteu bade ruksak atawa ti dituna eta teh hukumna sah ya. Naon sababna? Sabab hiji tanduk mah tara di dahar ya. Sedengkeun anu direken dina kurban teh tadi naon? Daging. Sedengkeun ku eueuh tanduke moal ngurangan kana timbangan naon? Timbangan daging ya. Ngan teu pantes wungkul nanya. Ngan naam bener menang kurban ku sato anu eueuh tandukan ngan pedah tukrohu at-tadhiyatu bidzalika ngan pedah hukumna makruh. Kangen naon atuh lamun ceuk nu hitung-hitungan manyakan kurban teh hukumna kumaha? Sunat, ayeuna dikurangi ku makruh. Hampir erepnya ngan samu akadna wungkul pikeun anu hitungan urang mah hayang kurbankeun we masalah jadi ganjaran sunat atawa henteu nama nya mangga eta mah nya dina janten kurbanna kenging ganjaran kurban sanajan makruh cenah henteu jantenna berarti jadi naon sedekah.